sabar di dua cung saha nu di dua panjen geus bapak ida anu bageur aya ka kuring geus wani nyiksa eta teh mama panjen tungkara bapak ida anu bageur nama ulah lewat SMS bapak singemut waktu sangsara bapak ida langsung ke bapak ida kerata pung teboga harta gitu. Anu makna anu bapak ida teh mangersa ayeuna tinamu bagja dede pangarsa bapak ida mening ge wek cabalak bapak ida bangun tiba iya da aya di SMS tukerang batin atur nuhun pangarsa antarakan api pulang ke tiba sarengan ku si Neng anu nuju nang geus gadoy sanajan abdi ayeun kaduaduna cewe geus teu indung geus teu bapa tong jiga nu pusing Neng urang dipulang keun abdi ka desa selebar waida sakayu didamel baju tibatan waida jaminu sabar hirup namu lusrah layu sana sidang ku baju na apa ida hideung bodas ka mejana ari kitu kumaha sanes nineung ku lucuna ka paida teh nineung waas ku belana ye ku belana sabar cukup tegedah nyampa taar kia rasa hirup nu di dua kedah sabar anu di dua mane anjat geus tega tega kumaha atuh mah tapi geus wani dah nama ulah gitu anjen suaya ku tersangka singemut waktu sangsara geretepung can buka harta gugul ka pusing tinamu bagja aku geus midua mening ge wek cabalaka tiba tungkara batin deuh teuing
Daripada mi dua hati mah mening dua mangkok pasopir go ah.